Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahilladzi tasofa bil kamalat Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin alladzi u'yida bil mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi na fa'alul hasanat wajattina bil munkarat أما بعد وقال تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون وقال أيضا wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'u hisalin man kunna fihi kamala islamuhu walau kanlahhu min kornihi ila qdamihikhotoya asidku Wasukruwalhauwal husnul huluk Wal makna woohhu warhu bihaqi kotem muud badana manjat kentah Yatul Islam sugrining puji anu sampurna saran pangalam sageagemlongna kitap keguman Allah anu mikhalas nika asihkah hamba-hambanan anu turut-tuut Ken rentahan mantanan anu berusaha ngajauhantinaapanya rekna dan deketan karena toat ibadahnya mudah-mudahan orang ke asub salah sahijitinana bagian di Jalma anudaik diajarnya tengah jauhantina pannyarek Hai Dina ibadah nah diajar seelektrik sayaik nerapken Nusaku maha aku orang guys dipelajari mudah-mudahan jadi sabab wasilah Aina orang salat dunianya ju akhirat binabaeta merenan kamari u nyaritakan karena e, cabang iman tentang ibadah haji Oke okay, jihad maka merenan wakolaan Nadim Orang lanjut nya wasuk batu sali satu wasala suna cabang iman anu katilu puluh tilu, pulu. tilu. maju deh tilu puluh tilu berbeda kan gitu nya orang penjelasan anak no gampang kacar ku orang nak gitulah ya. yang mudah-mudahan merenan bisa ngalaksanakan anak meskipun perlu uh, proses ya. mana nyeta asyukru syukuran karena nikmat anu geus dipaparin kugus, ya Allah ke orang sadaya nu tadi sebutkan merenan uzkuruni uh, azkurkum washkuruli wala takfurun. Kudus sa Rukurr Anjen kabeh kakaula Allah karena nikmat diempat angus dipaparinkan Niiti nikmat naon nyata nikmat dihirupkan terus diberre sehat wala afiat atau kunci utama dua nyata dipapanan hirup keeh terus sehat kemah aak diparinan hirup diparinan sehat, diparina nikmat milik rezeki harta banda jeng saja bakna Hai jeng nikmat-nikmat anung te kakira sababdina posisi hirup nu hirup teh kabeh Hai jasadna Hai jeng anggahota anggotan na le sukuna mata na irung na celik na letah na asup kan jero' bagian dalam na usus na jantung na paru-paru na kan kita harirup kabeh kabe lamun ku Allah paihan hiji jasad nama hirup ya le lengena gerak mata na gerak bisa napas tapi jero' na jana. gaga ginjal mawat bagian pan ada ginjal lama tetep kan hirup tapi fungsi na um mawat gitu gaga' ginjal gaga' jantung bisa disebutkan bahwa berarti fungsi dari angga ota bagian dalam na, maut awak nama hiu nganfungsi nah maut Kata. dicabut we ayena fungsi bagian dalam nama hirup tapi jasadtah anu dianggap pun anggota badana lena tegerak sukuna tegerak tiga naon disebut na stroke adarima penyakit dalam mekin enakmun hat naper lamun jantung na lamun ginjal na lamun usus besar na usus halus na usus buntuk na bagian jero disukuran ke urang y kabeh berproses sabab botenng Ayeuna bisa memproses naon-nono -nao dihar ke urang nabiikan di bisa dipickir dipisahkan menang sah kurang pemikiran lebih tadinya Nuku urang teh dippikiran nikmat teh anu di dahana nga Oh nikmat bisa dahar ngaium Baljeng Auna cepat bahasalama uhhar teman ini nikmat dahaharna nikmati Dina let letah nikmat kan itu bisa dibeli soksana Jan kuno Beng kita okay, nikmatan kaada nama bisa tapi yeah. Ta, nikmat nama aya bisa murid tak suppe beres tapi tadinya lamundhar nikmat biasanya sokgucapkan alhamhamdulillah lamundnik kosnoikente llamada bisismillah urut te salah bisa menyebutkan teh Hai a na bagian kalau ulama nyata bahwa lamun syukurankana e, mas alalmutmuttim walmalbus eta nyata syukuran anak jelelma anu disebutkan jelma awam saat cek ulama mau kalaubak duhum surulami jelma bodoh am umumna bahwa syukuran teh nyata kanan dihar kanon diinom ju dipak Alhamdulillahkatinya tiga anu sebutkan makeul basrah aya bastul ayaul bas nu temku mata tanu di da di inpi karena tapi lamunul basirooh tan begitu eta keadaran asupre karena jero diopan bijro teh dipisahkan mana gizi na, mana protein mana ayena sebutkanmarinnan anokarbohidrat na mana zat na, na, besi nahta dipisahkanang sah Hai nepika diserap ayena jadi bagian-bagian asup karena geti jebu itu tadi lamun cepat di basaah buah vitamin asup kamana yeah? lamun merenan ayena protein asup kamana munjat besi aska mana enukan tulang enukana daging enukan darah enukan mata Numiskintara disukuran begitu orang menyukuran te bees daharngenna terap syukuran alhamduldulillah syukuranjelma boddo neikan Alhamdulillah karena jaharempponona encan bisa

Hai yeah? asupka dituka dia nyebar tiluhurPK handar panun diar temmarin ayah jadi tapi kirim bisa jadi tanaga karena Hai lamunnge barangdahharna ejeng kangkung maka jeng kalaumah etapat karena mata Hai tunuh, <tunuh>, <tunuh> itu yeah? pada antara pejit e ejeng mata Pak jauh-jauh merenan dibahasaakan katalah proses anu kurangtara ditingalisukuran teh maka merenan mayaplahtum wa naon anu dipangan dikaken Guya Allah sabbara ayat nyaritakan tentang syukuran dan maka tengersakan Gusti Allah karena nyiksa anjen lamun syukuran jeng iman karena naon anungus ditangtuken Hai maka merenan lamun orang bisa syukurantina dahar nikmatna maka ditambaan dahana lain-lain depan tadi tak Lain sakartum, la, la azi dan nakum orang syukuran bisa dahar, bakal ditambahan. Nau na daharna, lain lain ditambah daharna. Jadi atau maknawi itu orang aina dahar genah nya gitu. nikmat. Kugus Allah bakal ditambah usabab syukuran aja ditambah daharna lain lain, ditambah kab tina hasil daharna. Itu lamun disyukuran mana nyata bisa merenang Boga tanaga dipakai ibadah, nih, disebut tuh ziyadatul hoer, jadi ditambah teh, kehadianan lain ditambah tambah sanggup, wow. jadi gemuk, jadi mikirnya wow, kira udah mau malah wah lamun orang syukuran pasti ditambahan, nih, nah, onan dulu tambah samuk, nah, eh, berpikirn gitu la orang sedekah duit pasti bakal ditambahai duit duit nah jadi nukat temuhhir maka aya dua sistem cara memandang aya basirotul aya bas basiro, ayaku mata enok mataan nuku mata jelas orang perluali Ohhar nikmat ki, anu anu, anu. kenikmatan bisa dahar akibat pamarin Te Gusya Allah asfatnana make matanatina keadaran jadi itu jadi iu, terus bisa nambahan di keadaan-keadaan maka disebutkan menan Aul Basiroh main jalan hati nurani lainku bagian mata panempuk gitu Dina posisi syukuran itu teh nyeta naon-naun perkara anu disebutkan dibilang-bilang Hde ceksara maka kudu disukuran. mana Hai hadits anu nujuken nyata arbauhi solin obat perkara mankun singsa jelemah anu aya pihi dina eta anu perkaran obat teh Kamala Islamu sampurna Islamna walau karena lahu minkornihi ilakhodamihi hotto ya sanajan tiluhur usah-usap rambutnya ak dampak lo salah disebutkan sampurna na. Islam na. lain sampurna ama sampurna Islam gitu, jadi bisa ee, memahami takin jadikan pattuk kartina kalimat-kalimat anu sok biasanya gagal paham tuntuuna jadi paham salahnya Oke, okay, salah, Pak. Paham, sebab ayatnya Sampurna Islam, bukan berarti tidak pernah melakukan kesalahan. Gitu. Sebaik-baiknya orang bukan yang tidak pernah berdosa, tapi setiap kali berdosa, dia bertobat. bertobat Itu dia, lamun Sampurna Dina jalma ayah we Opat perkara nyeta naon nyeta asidku hiji jujur dina berbagai macam tingkah jeng perkara jujur diajar namun tadi makanan janji lah jujur na ya. ah merenan orang terek berusaha memperbaiki diri bersifat jujur ia sifat sidik wajib ayanan di para rasul kan we sifat wajib akona bikin orang gurudunyakho bahwawa nabi jeng rasul dipapaarinan sifat bener Hai dimana ayat kalau lpututan hari tak nih ditegor Hai seperti anakak panjang nabi pernah tadi ditegor langsung pernah Hai pada maksum panjang nabi mamuadossa nyatadina pada waktu harita Kanjeng Nabi nuju saruwang Riung jeung para gegeden kaum Qures ayaah warga anubua tataspek te kapalire hari turun Wahyu orang berbuat gitu hari kayak nih orangmu Pak sesama orang Jamatelamunker ngaung jeng nuboga pangkat darajat Ma Baingkirkanla <tuh> eh? terus turunti te para nabi ke sahabat nyata ke Abu Bakar asidik boga gelar asiddik teh sabab kejujuran anak berani ayena nanggung resikoku sabab ngabenararkan kanjeng rasuwa. waktu pertama kali Kan Ra na Wahyu Kanjeng eh uh, nanti Abu Bakar nyebutkan shodakta pokok namarek itu Kalama percaya Anjen nggak bener ke na diucapkan ke Anjen Kaula nga benergaan gelardik jujur bersifat jujur nu kadu syukur jujur ke gampang Hai nah, kadang ditutup-tutupi kita naon cara na. sabab bahkan cacaritaan Sebutkan Ayena Hai ucapkanlah kejujuran walaupun itu pahituh juga limpunya padahaleta jujurtes semudah soksanajan letah ayeak kuma ayaang jujur tehnyagucapkan akuma mistik Nah itu pat orang kadang dikarang-karang dan lain sebagai nakomo karena jadirek di dija keon ayaang kag Batma ya. was syukuran boga alus Budi pekerti sampurnaji jemana bersifat jujur untuk otomatis mau nggak bohong beren, ya, mau janji, terus syukuran karena naon anu diterima, arek dijadikan jelma benghar syukuran, jadikan jelma miskin syukuran, arek diberi kasep syukuran, diberi jore buk gocong hidung jung segala syukuran, da orang mah bisa nyen nyen acan gitu, ya? walhaya jeng boga rasa erat inti nama haya na kagu si Allah boga sifat era kamari ayaah e, nasehatnya tapi e, Habib aliddrus menyebutkan Hai sebisa mungkin aak supaya nempel cena ayah sifat Hai keak lamun kubatur can bisa kusorangan can bisa paling teh cina coba pake kopeah pake kopeah ngan kopeah nan tong hidung cina gitu lain ulah pake na kopeah nu bodas cina itu saur guru na naha nyata lamun nu hidung mah kadang non muslim jadi pake lain lain ulah ku non muslim jadi gitu, pak dipakai ku pejabat dipak dipakai ku santri dipak dipakai ku tukang ngored dipakai ku tukang cuek, dipakai dah umum gitu kata kan peci nasional saya gitu. tidak menandakan Ari peci menyenawan nyanaon sebenarnya mah gitu. Ya. Ngan lamun dinisbatkeun kana peci nu bodas gitu. hamdul teh aak paling tidak malu di kepalanya ada peci putih paling tehak kukopea lah cerekmaksia lamun can bisa era kugusya Allah can bisa eraakku jelemak paling tuhna memakai kopiah makaak atau kadang sok dicoplok nanti jadi semo sadar diri penuran teh make kopiahnyami ma lo gapple gitu ta Maknya enak kudu milur ruang riung dina anu ngaum Maknya nongkrong sisi jalan kopia haji, haji, haji. Jore, tapi, ayuna, make kopiah haji hoji haji jorewan tapi ayeak lamun make kopiah nu umum pada make mah OojG sok ma ra tukang dagang ma rake lamun kopiah hidung pejabat make non-muslim pakai nu muslim pakai santri pakai tiga jarang kating nah, para pejabatmakai kopiah bodas dimana dilalalantik terdiantara make ko gimanalantik ke rapat make ko rapat simaiiah jadi etak palingdinarek non se kurang merespon erakukoppe pada maulah era kukupe era makudu kudu Allah gitu. Ngan jika orang itu mampu kukus Allah be. Gitu. Ku jelema jeng jelema masih kena ayana ah lu uh, ka era teh. Uh, Atau kukupe ya kukupe ya no nah dipake na nama entong era teh entong kukupe Entong ku, ku jelema entong ku mitoha era makudu kukus Allah gitu kudu na ayah nama pan gening kugus Allah geng geng stesien geng era, ku jelema geng papada ayah nama meren baju tu make baju ya? nyolong geng rasa gara sa era dari dilengitkan rasa ke era na akibat merenan iya teh ngajadikan keislaman anak semakin terkikis intina kumu diawewe Hai lalaki mah kana hiji awewek mah salapan mentakakan lamun cacarita lalaki sok blak plakan boga rasa Kahaang rasa ke amok hariitake nih doar we <tuh> Omo lamun rumah tangga mah di mana boga kahayang nyebutkeun era-era kahayang porosotkeun bebeja hayu beres. E, Pamajikanana mah da boga salapan benteng rasa ka ayo nama mah mulai di kikis kaera teh, mulai tina dandana. Mulai tina ayeuna cara bergaul ya, dimana di mana awewe mes boga rasa ka jinah di mana-mana. otomatis selesai dipertanda rekderesan waktu zaman ayunawahhuusdi pekerti akhlakna lamun hayang kasebut ke Islam sammpurna orang tinggal kurang kesayyan can bibit-bibit annu -bibit Hai an secara bibit unggul mantel kita tapi Ari bibet ya lumayanlah werean jujur kadang orang bisa berusaha syukur ngalaksanakan keringat mah Ka lemonmun ayah batur mah seranganmah Jongjo gitu kan khusn huluk alus Budi pekerti masih kene bisa diwilah will diwilahwilah kasih maaf jongjo kasihmah pada Husnul Lukmat tanpa harus memilah-milih kasah Hawai kasal luhurun kasah napun auna arerek kanu pinter rekanubodo kan Benghar kan miskin je miskin demo ah tapilah men jengbungharmapan se tapi an oh, lup, oh, biasa demo dahulwaken arekan itu reka Mata ciri bahwa hay yang disebut Islam nassam purna baddayikan syukur wasukru jeung Ari syukur yang tadimu etan narima tersusun min ilmin wahalin wa amalin jadi syukuran ilmu tingkah leje amalna Pal ilmu maka Ari ilmurifpat ma nikmat Minalim nyeta nyanyaho kenikmat anu Hai ditarimak kurang terus hak numeri nikmatnya jadi nyahu elmuna yang syukuran orang diberre kenikmatan kugus ya Allah anu sakit lobak are itung-itungan muaka hitung arerek sanajan lautan dipakai jadi tintaana tangka di Gunung dijadikan aak kalamna takngkalan anakrek dijadikan kertas na mua bisa katulisken bahkanrektibanding-banding je pasir nu di sisi pantai EG tetap nikmat kuya si Allahu No kakira ke orang terus-terusaniti merenan anakak orang dihirupkan yeah. sabab aya anu mampu ngaghirupkan ijad hirup nggak ijad hirup Sana mampu nggak ijad hirup lamun ngaghiupan kadang aya tiga bahasakiraon pernah tuh ce kaula bisa ngaghiruppan padamalang nggak sirup gitu. memberikan kebebasan padaangan itu kau lagi bisa mainan nggak maut Ken menyebutkan bahwa Robbi Yohiumi Pangeran Kaula anghi maut kau lagi bisa cokot dua kemudian cek orang meren tawanan nu hiji lompat, lumpat mes di payahan tuh kaula bisa mayhan eh ma teman di terus nu hiji dia dibebas kuen tuh kaula bisa ngahirupan jeng mayhan padahal ngah ijad hirup jeng ngah ijad maut nga ijad hirup teh nyata meren timimiti hirup na tina sperma nepi jelekde jelemah sampurna tu ditiupruhna lahir pisah tina alam rahim kalam dunianaan be Di jerouda dalam dunia belum tentu kan ayait maut aya di jero keeh maut anuju bulan lahiran di Open kekuatan mautan gitu ya ijadrup ngajadkan hirupna bisa iwat Allah Sebutkan Allah num ma hirup ngaghirupkan perkara arekti maut rek memang hirup terus mauwat dihirup eta hubungan anakjeng sifat hayat na besti Allah jadi kalau dimu ta ripat karena nikmati nikmat ni timren hirupna Terus ngesirup nikmat sehat na. sehat depan kabeh sehat dhohir sehat bat batin dhohir nuuka temmpuna batin nusifat di jerona OG aviaah nusifat nah ayena mean jogjogingkas bisa ibadah Hai sabab ayena nugerring teh kadang Hai dhohir nama Gering Tapi hatena cager, Baik dikir, baik ibadah, lagi cag, cager. Tapi awak nama ayo nak cager, hatena ger, gering, nukumaha nyeta diajakan sholat mung dikita puasa, mung jakat, mung sodako, mung haji cenerik. Nawa meak meyak duit. dilegung pada Nusa orang menyebutkan bahwa haji ko naon cara budakan kukulilingan kukurilingan, kukurilingan terusium hajar aswad naon kos budak ngaleceh karena ketentuan anunggas kugussya Allah dijadikan rukun Islam dan Berarti perlu dipertanyakan. Gitu. Keislaman anak perlu ditanyakan. Sementara ayat haji sampurna teh nomor kalimatnya. Jadi lamun sakiran yang teresep ke orang Arab tong sok nyerca karena jadi rukun Islam teh. kebencian anak cek Islam ogen istimewa ngebenci teh a ngaleceh karena rukun keis ka Islam berarti uh, udah utamari wa sebab mean dinhana di Quranpunggu dicoretkan namun menyebutkan bahwa ke haji hanya buang-buang uang berarti Igris ngalecehkan kenapa rent ya Allah walhajawal umro talilahnu kamar tak cabang ya Jadi, haji lain yang takada meken hartajang ongkos ngabungharken orang Arab lain diparentken gitu harta bandana meana gana intinamah ke ngalaksanakan sunat Kanjeng Nabi Ibrahim jeung Kanjeng Nabi Ismail terus merenanku Kanjeng Rosoge jadi sunat nu pernah dilaksanakan jadi sunat rasul gitu ya perjalanan sunat di mah ya. sunatullah nangis diwajibkan gugus Allah jadi sunat di malin karena hukum gitu perjalanan jadi sunatullah sunat rasulullah gitu ya sunat kanjeng nabi Ibrahim jeng nabi Ismail bahwa itu adalah sebuah perjalanan yang harus diikuti adalah melaksanakan ibadah haji ah terpercaya enggak bahwa kuf kufrun eta gitu ini asa genah banyak doa dibuat apa seperti ayena merenan ayah bahasa gitu teh pastak baru nges kasipatan ku sifat iblis tenyahu numarentah nasaha nu ditempo mah orang arab na. ditemppok mah Nabi Adam na, cek iblis teh anakka kauwi anus di anjr dulu tempatnya Nabi Adam na, cek iblis maka iyo, okay, nu ditempuan aja kalau orang itu lain nempok karena perintah nu ngalaksana ke jadi ehtah tutupnya ngeskriring itu

Kakek tuh bisa ditutup ke ngeraket nih kurang sok nggak jadi minyakan di olian motor, sada susut gantian ke oli, namun motor terganti oli bisa rejet kan? kabayan namun <tuh> panon oh, olian ke kicep kicu, sah olian mata. lain ko mata ma. nyi gerak an aya andu bisa ngalembutkan kalau warna naik turun naik turun bejeng orang ke pernah berpikir sabarkali takcupcan karena merem pani ngali warna encan cahaya encan huruf lamun bisa ngabedakan karena huruf berarti buta huruf

tinggal saaba huruf anus ditempuh dibaca ku mata terus apakah ayena asup na aya anu as aya wa dijaga deh ku bulu mata bisa diaken bulu mata ajang ter uh, teman nah, deh bayangna lamun ini jalan masuk menakan ana ibadah geneeppu tahun PK yang diuki jengka surga maka baharku mata sambola bener ningalicupna bulu mata encan gerak dituka diak kita ayaing anu dipan ngebulak-balik mata ya nama bisa bulu mata na nga jaga tapi mata tentu bisaak sarap na ke jalan berarti kan mata nama ayah ningalingan sarapna dipaken jadi Wlah di hungkul itu sa gitu 4000 itu temannya tiga gerak-k mata ke bulan just kebayangkan etan nikmat ke orang disebut kenikmat bo nikhar we nik sanik hutang kebayar nikmat hmm. padahal geningan lo lupa nu perlu di syukuran teh yasa sayjinina elmuwanla nakuru disukuran ku elmuna auna beran orang alhamdulillah dipapa ilmu yuk nukuru disukuran yuk cara na aya syukuran tebil hal tadi ku el muna nyahuukanningan perlu dikaji muna tentang bersyukur terusku tingkah tingkah te TI mauwamakahna nyebutkan Alhamhamdulillah Hai terus aku gerak badana sebutkan syukuran tehI diberre cager jeng segera rupa nah hasil dipakaiwe ibadah syukuran ke tingkah kok amal na. kan gitu, jadi plus lainngansa kadar letakabeh syukuran cena orang cager ta mengkamari syukuran orang benean dipaaparinan umur panjang Ken Ken nih. bisi ditanya ya Panjang umur na nepi kamana dipakai nawan waek kurang keryukuran panjang umur bari sehat ditanya de dipakai naon umur maneh dipakai naon cager maneh tak sebagai bentuk rasa syukur orang datang Ka majelis ngadengeken supaya di ilmuan ibadah namarna aqidah napage wetri Abli Makir ngahujannapuku mana saksi na ta Iye, saksi dengan nah. jarum coklat jarum blek ya nah. teko hejo teko barerem gitu saksi nah. ayaah e, bisa ngomongmo ehayo ngomong Aayo tuh bisa ngomong satg kewan menyarita so jadi aman ah, lu bakal ngabentengan di mana nalika kemanggihan jeng malaikat menkarjeng akhir hari takenung ngajaga percayama kewa hi jadi syukuran Tima te pertama teangan hela cara elmuna kemudian kutingkah na je amalna sementara lamun ilmumah kemudiannyahu karena nikmat anupar je nikmat anu dipaparin ke nana itu na. pc Yanglah meret dibahas satu peratu tadi karakter mata mukucan kamima dilebbak memeran oksigen Anu asup kana irung kaluartina mulu angin angin nu asup kana irung dikalutina mulut nu asup kana cili nu asup kana mata nu asup kana pori-pori bahkan nu kaluarkin pembuangan tukang yangmbeda-beda. bahkan namun di setope ya, lupat lupa ke rumah sakit mayar ditanya ke dia cina sabaraha mayar ne sapoi lima ratus ribu makaci nih orang pernah mayar ke ya Allah ngap ngapan mes mang tahun tahun jadi rek dibayar kunaon tah ngapan oksigen beroning ayena oksigen anu di rumah sakit make tabung ngopak ban gennis mayar 2000 nitrogen 5000 10.000 itu akan diberi angin gitu jenis Mayer orang tuh inget tuh jadi diberre angin no asup karena irung asli as dikalarkantinahamtina mulutmbeda as keluar CO2 anu kal keluartina pelawangan hanap beda-beda e, nah. angin meren anginnya tahu kok as karang Ari angin gua gelebegan kia. Terus ari iya angin lain. Tan gas. nyari angin sifatnya udara sifatnya padat cair gas gas beda-beda as udara kandannya beda-beda ayaah karbona ayo itu ayo oh. terus dan ayanya menkir sekolah Ken memang orang teh bisa narima ayana oksigen kebab ayaana tang tangkal berarti syukuran ayaah tangkal teh ditangkagararade kurang disukuran bentuk bahwa ia tangka merek dan oksigen der dituaran jadi weh auna e, non rumah kaca rumah Bataknya oksigen semakin berkurang nu no, aya weh ozon menipis pemanasan global salah sah orang-orang kene gitu Sementara walhal ari tingkah mah, huwa alparhu nyata bunga. Alhasilu biin ami. Jadi bunga anu hasil ku sabab kanikmatan. Alhamdulillah bisa kene dah dahar. Alhamdulillah masih kene cag cager. Alhamdulillah kicup kene. Alhamdulillah bisa ngomong kene. Alhamdulillah bisa kene ngahirup udara berjeng normal. Nah, yuk mengestai normal disebut disebutnya sales, sales makarak sales mak dua les mak. Lemu dua nana kan ribu. Kau tingkah alhamdulillah kene iya teh bisa ngapan kene, bisa ngomong kene, kene cabut teh letah nama ayah tapi ngomong atau bisa Ahati celik nama ayat tapipangden matana ayat tapi penempuan matana aya beda ujung anu rusak ataukunonnya takut cilakauhan matana saya memang mata Y matana ayah gitu kan tapi nemputir datangkolot naken matana aya celina aya let aya mata, mata nges bollornge penyakit nanti B12 se rupa tabbungnya Alhamdulillah orang bisa ke nih bisa kene anu, bisa kene anu, bisa kene anu. Kusabab kenikmatan anu almunim anu dipaparinkan Kugusya Allah ke orang. Sementara wal amalu huwa ari syukur ku amal mah nyata al kiamu bima huwa maksudu al munimi wal mahbubu Hai nyeta merean ngadeken karena perkara anu dimaksudku ayana etak panikmat anu diterima anu dipika cintaku sabab etakan nikmatan nana jadinya ku ama-ma tadi temmarinan dahar Hai nikmat disukuran Alhamdul beillah hatna tenora wecok udah cekle teh Alhamdulillah masih ini bisadah dahar Hai jadi tengeluh dahar syukuran Hai terusnge dahar teh enakku tingkah kuma tingkahnak bunga we dahar jengdog diperlukan gepuk sakte Kurupuk, dua siki sayur samaang kok dadu anehaneh sanggghanet sambal lalaban goreng haym bakar laut pisang susu kopi udhulah te aneh no eh? jemanubegar bisa kau boleh itu yuk keadaran tapi kenikmatan mantap orang mas dipapaarinan nikmat dahahar suksana jannjeng louk asin yang sama maka eteta tingkah bungah narima kenawan nu aya ayuna et syukur syukuran dipakai dahar ditarrima keku awakna teruskhasiatina dahana pakai ibadah keritanya dipakai naon sehar kan gitutah kita Jadi, tilu ilmuna tingkah nah oke okay, amamal na. jadi boga duit yeah, syukuran boga duit pakai kan aus berarti kan Alhamdulillah boga du duit eteta duit cek tingkah beken atau balanjakenlanjaken karena beas balanjaken karenajadkan no, kabutuhan yeah? berarti bentuk suk, syukur adsenna orang terbutuh na motor boga duit nah boga beikan sebagai bentuk rasa syukur maka Gusti Alhamdulillah Abdi boga duit Hai dibokan karena motor sabab Ayena sebagai bentuk rasa syukur kaulah yukuran boga du duit nyukupan pengabut pengabutuh kita ditmbahan de keberkahantinaeta duit tuh no diboin karena motor motor atau bisa dipakai usaha usaha dipakai gawe jadi lain tambahan di motor nah langsung itu Abli syukuran karena duit anu dipakai Bo motor naan di motor na, ayin, maka tadinya si motor nah bisa nambahankah HD adaan salah saya J fokus banyukuran ia duit teh dibelikan karena motor otomatis boga menset na motor dipakai ga gawerek dipakai ajang kabutuhan naon itu beda Ajang kedina leahh amal-amalanan boga duit dibokan motor motoran dipakai ajang ngadu balap atau dipakai ajang e, duduaan ulinan hungku gitu dan pernah diajakan ke majelis dijakan kemana jarah itu diajakan kemajang ngantirkan battur nobutuhan gitu dan pernah diajakan ajang gawei memang urang butuh nah iniit gawei dengan Ulin ujung motor berenan ma, lain sebagai bentuk salah gitu. syukuran boga duit aja ah, cina enak tebe teka boleh motor mah beli dia karena baju atau tadi teman cina sebagai bentuk rasa syukur di peparinan orang milik rezeki cina budak boga kahayang bikin ke budak sebagai bentuk rasa syukuran ke budak bakal nambah nawan kabungah na. bakal ngadu akan deh karena jadi bapak tak jadi posisi ziada tuhkhoir gitu duitnya bakal naan bakal nambahan tapi enente haritan ngaga cet harita gitu butuh proses anak cukup panjang tapi salah sah hiji nah dimana aina syukuran buka duit ana diperahkan karena sa aku makabutuhan anak maka bakal ditambahan di kebaikan-kebaikanan itu

Hai nah. itu sebagai bentuk rasa boga ana boga mampu beli ke pakai kamu manfaat je nuben bener gitu Hai ah Ana butuh naon butuh HP beliken mampu mah itu pakai makankan karena HD itulah dipake main slot like itu atauman menjadi berenan bentuk rasa syukur bilhal itu karena harta numboga dipernakan karena kebutuh kebutuhan menang eh? jadi diaG maksudulmunim anu dimaksud karena Allah tegas-merek percaya Ka kauula diberek harta diberek pe orang pola Ri gitu supaya merenan ia modalteteu te kudu nambahan kau untung kauntungan ia buka huh. duit 12 juta Cina orang Boken ya karena motor nah, deken karena motor diboungnya 12 juta wae, yeah. modal begitu digolangangkan karena motor cek motor tehak ya motor orang dipakai jangan untar antar nanti disebut nanti antar jemput abu demen akan deh motor di pika boga hasil ay ayak kan gitu merenan ta nah, beda ayena merenan lamun hug dipakai ajang perkara anu tebenerma maka lain bentuk rasa syukur tibalik jadiku kupur maka di mana kupur tungguan we engke siksana iya motor mahal mahal dipakai balap rejet tung tung na. leheng lamun ngan sakada rejet motor na rejet awak na lengit nyawa na Selesailah, sudah gitu. terus kola asubli as ngadau Imam Asubli as asy yatul la ya Hai Ari syukuran teh eta ningali na kanurek na la ru ya nikmah lain ningali karena nikwat na Hai ja le nempok melihat motorna lain boga duitna lain Kanadaharna lain Kan cagerna tapi kan mereknyata mean ali sukuran men meninggal ka Gusti Allah numa pari nana mengatakan ayaah bahasa orang keh puji syukur kagus Allah Alhamdulillahirropil alamin sugrining puji anu sammpuna sagem lengna, eta hak nungagaduhan gusti Allah dibalikkan deh cekleta teh alhamdulillah gitu, lamun dibahasaken saur buaya basit mem bentuk alhamdulillah teh ada yang diterima ada yang dikasih Disebut te, alhamdulillah teh bentuk terima kas, kasih kasih tiga bentuk terima kasih kagus si Allah nawan-naon nu ditari maka orang maka sebagian kasih ke ka orang lain kurang diberek kesehatan maka inpakun sehat nah sebagian ajang gawe sebagian ajang istirahat sebagianjang to ibadah. ibadah syukurnya gitu terus merenan ayena no diterima orang naima duitp 10.000 maka sisikan sebagian boga ayena naundai misalkan boga baju loba tega pakai makan us se bagian big bikin setiap apa yang diterima kurang berusaha untuk bisa ngas ngasihin jadi terima kasih terima kasih terima kasihnya jangan orang can bisa lazim gitu tuh setiap anu diterima Kudu bisa langsung gah poek teh gitu bisa narima kasihin gitu narima kasih orang na terima-teima tanpa ngaih nah, itu setiap kali narima naon, we, berusaha untuk bisa ngas ngaih Batur kau orang tehnya merenang nyapa berarti orang narima sapaan assalamualaikum maka kasih deh kurang waalaikumsalam batur ayo bersin cek itu teh alhamdulillah kadang kurang puji ya. maka kurang balas deh yarhamukallah cek itu teh yahdikumullah jadi narima doa berede doa gitu jadi ente sempit berpikirnya Jadi lain-lain abang kena diberi duit, beri di duit, bere sangu, sangu gitu. Bahkan paling simpel mah, batur melemparkan senyum, kita lemparkan senyum kembali. Batur melemparkan salam, kita jawab dengan salam kembali. Gitu. Ya kan nerima salam dari batur gitu. Kurangnya kasih deh salam. ulah gitu. Ulah korek. Da kan kamu lamun ayat ucapan kolam nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pangkotkoet lamun bunga jawab Shallallahu Alaihi Wasallam sebab Ayyeak urang bisa Ky tehku sabab ayana kanjeng na Korea orang lamun tuh bisa ngajawab letah temen ih bagmu ngajawab Shallallahu Alaihi Wasallam wa itu Hai cek saya subli mahnu ditingali teh Gu Allah nanuaparena nikmat syukuran deh Nye? sementara waqa bak duhum nyarita sebagian ulama mahnyacam merenan Oh ya sementara mah ya nikmatna Hai nantipun naik ke kelas sabab Ayena sukru alamut ini yang wal masrubiwal mal juga tingkatan orang nyukuran teh karakter anu didar nudiinm nu dipake nudi pika boga Alhamdulillah poi lanya cagur Alhamdulillah awak vet usahakentong nytir gitu teh Alhamdulillah te susah gitu aya bahasa an secara spontan namunmun ngobrol jeng sasahan memang cagur Alhamdulillah hari awakma berarti awak ma. berpikiran jika anu salahnya Emang ter salah sih ya. cuman sebaik-baiknya mengucapkan rasa syukur cukupku Alhamdulillah entongan sakada awakma berarti nganggap bahwa dia milik rezeki lain ngan sekadar sehat nah hukul kantong na segala rupa na. jadi kumpulkan alhamdulillah puji syukur kau sel numa segala rupa na gitu jadi tosok dituturkan alhamdulillah awak macager ngan cina kanker kantong ker kering kumalamun diijabah terus terusan ayo ya Alhamdulillah awak man kantongker kering atauga duit winya kantong keringwi ma duit malaikat Amin duit terus man sementara milik rezekikan di mataatan lainmala et, diretah duit harta na hartana. tiga tapi manen na, awak nager kering gitu kamari me motortor na aya mobil na aya imahnalga tapi ngagu goler wedina kasur nyebutkan alhamdulillah harta maloba tapi awak magering ma. gitu mah guststi meningkanger gitu Nahtoriker cager nyebutkan awak macager tapi kantongmakering kita jadi entong tak ngawasakan gitu sebisa mungkin cukup dengan alhamdulillah sehat sementara sehat tek Ayakna ayah sehat dohir, Ayat sehat batin, Ayat sehat awak, ayah sehat hati, gitu gitu nya. iya anu secara khusus nak wasukul syukur nu sifatna khusus Hai pikan jalma-jalma tertentu nyata Allahla warridatilkulum Hai nyeta dipapapanan syukur bisa bercahaya naate anu ca angku elmu jeng Nurna kanjeng rasul bisa Wow kagusi Allah bisa macakana diri na karena nikmat Nu ditari makna jeung nunari makna kelas nosma itu syukuran ya berkelas gitunya gitu. jadipinu kumaripat ke Allah sehingga merenan ditambah-tambah ditambah di ditambah, semakin bercahaya hatena maka tengalirik lirik bahwa nikmat teh ngan sakadar nu mata hungkul jadi nu paling inti nama nyata lain ngan sakadar nu mata iya paningali tapi nu katingali ku mata hati oke oh, ku cahaya nurna kanjeng rasul bisa nyukuran kanan nikmat anung dipaparinken kunung makna yukuran maknaun wa nu Shakirana cek urang ayena elmurang karakter ne amalna tingkah na karakter nepikka syukuran teh salah sah hijjinnak memanfaatkan sehat panjang umur lamun boga duit bisa sedekah dan boga duit bisa dibelikan karena kopea bisa boga duit dipakai karena samping gitu kan dipakai jang sholat dibikin ke anak istri dibikin ke indung dibikin ke anak jangan ya. jang jajan merenon cukurama kata tangga itu sebagai bentuk rasa syukur paling tenu eta nu katingali dohir dohir lah nu cukuramanya nu bisa di tiga w nu jadikan orang merasa bingungdinahati mode rasa syukur anu sipatna nurna kanjng rassul nempel di urang teh nya tak cahaya cahaya naun cahaya batin ya mak ripat kagusi Allah hayangpan Hai ayaangkir teh lamun lain hasiltina taufik Hidayah ayaah cahaya tijng di rasultah diberre saat ti sebab ayakan yang rasul mepinuhku ku cahaya kemaripatan patan tinggis dicoret la ilaha inallah muhammadur rasul nurun ala nurin nurun pauko nur di cahaya di atas cahaya jadi ah lampu naon ge bisa mere manfaat panun poe bisa mere manfaat komo cahaya tika yang rasul dititiskan ke orang sebab ayana ilmu gitu. ya. kemaripatatan inti nama syukur uular ne jadi kufur nikmat dimana datang kufur nikmat sebaliknyaan Inna agabilahing tinggal tumbuhanang keik saat kalaumu banget karenaana dimana orang lamun lain syukur kalah kufur seperti merean lamun dan hartapirraun korunan namunmun hmm? merenandina kesehatan mah seperti aak rasa syukur Nabi Ayu diberre panyakit kesukuran tetap no diberre Bennggar kanjeng Nabi Sulaiman disukuran dibere miskin kanjeng nabi Isa syukuran hmm? bahkanarita pernah e, nyaritakan bahwa antara nabi anu 2an nuhijimakwajiwa e, nu e, konsultasi ngobrol e, siun karena bebenuh nanego ya Allah Nu seorang mumbaima tak siih we bunga sabab airnya syukuran kaulama jadipak sedih Wah Wo jadi ada saatnarqu jadi ke ada saatnya sedih takut karena beben nabiya Allah ayah saatnya bunga masih kene ayaah Rojak itu ayaah pengarepan Allah maha, lautan hal hammpua sakitlah wasuk Bau Robuh wasalnah wall